Mang. Keur naon, Mang? Biasa we ye keur siduru lah tariris dulu. Eh naon tuh isuk geus ka dieu? Aduh teh aya nu ek diobrolkeun ka Mang, geura Mang. Ngobrolkeun naon teh? Aduh jadi kapikiran wae geura Mang. Lah, naon atuh asal luas mikiran naon deh? Aduh nya baheula keur di jero beuteung si mama. Heeh. Aduh teh cuk dilemukan ke si bapak. Nya. Baheula mah botak si bapak teh. Jaba sok nyiduan wae ka Adul geura Mang. Ari ayeuna gondrong. Jaba bager ayeuna mah sok mere duit ka Adul geura Mang. Nah, Adul teh jadi bingung geura Mang, kumaha nya teh. Teuing atuh pertanyakeun ka amang. Sarua amang gen bingung. Ah, dasar maneh mah semplak cai ngan sirah tah. Kitu we ditanyakeun. Kan Siomekeun can si ka si Pauji. Poho. Cek amang gen omekeun ka si Pauji meh teh semplak sirah. Geus we tuh tanyakeun.